Bismillahirrahmanirrahim. Al-Majlisul Hadi Asyara ari ieu majlis anu ka-11 dina kitab Duratun Nasihin fi fadilati Rajab al-Murajjabi, bakal nyariuskeun tentang keutamaan sasi Rajab anu diagungkeun. Kumargi moalami deui insyaallah urang sadayana bakal papendak sareng hiji sasi anu diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta sasi Rajab. Ku kituna rada meujeuhna lamun ayeuna urang mengkaji deui majlis anu ka-11 ieu dina kitab Duratun Nasihin sebagai persiapan membekali diri urang supaya urang bisa mengisi bulan Rajab sesuai dengan aturan syariat dan bisa menghormati bulan Rajab sesuai sareng instruksi ti Allah sareng ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majlis anu ka-11 ieu ku Syekh Utsman Al-Haubawi dikawitan ku sebuah ayat anu mulia nyaeta ayat 133 dina surat Al-Imran. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh wa jannatin 'arduha as-samawati lil muttaqin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wallahu a'lamu bimuradihi wasari'u sareng bersegeralah araranjeun kabeh. Badiru tegesna araranjeun kudu geura buru-buru, wa aqbilu sareng araranjeun kudu buru-buru menghadap ila magfiratin kana ampunan mir rabbikum ti pangeran araranjeun kabeh. Syekh Utsman Al-Haubawi membuka pasal keutamaan sasi Rajab anu agung ku surat Al-Imran ayat 133, seolah-olah ngingetan ka urang kabehan bahwa urang kabehan kudu mempersiapkeun diri dan berlomba-lomba untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, terutama ketika memasuki bulan Rajab ieu. Kudu kumaha urang berlomba-lomba mempersiapkan diri menuju ampunan Allah teh, ila ma yastahiqu bihil maghfirata, nyaeta bersegera menuju melakukan mengamalkan amalan-amalan anu dengan mengamalkan eta amalan teh bakal ngabuahkeun ampunan ti Allah. Mana contona amalan-amalan anu bakal ngabuahkeun ampunan ti Allah teh? Kal islami, seperti memeluk agama Islam. Nah cukup memeluk agama Islam hungkul henteu, tapi wa taubati jeung kudu daek taubat balik deui ngalaksanakeun kana parentah-parentah Allah
sebab henteu sakabeh jalma Islam daek ngalaksanakeun parentah Allah, teu sakabeh jalma Islam daek ngajauhan larangan Allah. Nu nyopet begitu ditewak sanjeun KTP nama Islam tapi akhlak nama Islam. Anu pesta minuman keras oge kadang-kadang mah ketika ditewak teh geninganan anak ustad padahal mah teu saeutik zaman ayeuna. Naudzubillah min dzalik. Nya kitu deui teu saeutik jelema anu nalongkrong bae di kafe-kafe, nongkrong bae di jalan-jalan ketika waktu salat Jumat. Dikang ditanya mah, "Kang, naon agamana?" "Islam atuh anak mah." Nah atuh teu salat Jumat pan keur sangeuk. Nah, bagi umat Islam anu masih keneh resep nyopet, bagi umat Islam anu masih keneh resep nyekek botol, bagi umat Islam anu masih keneh candaek ngalaksanakeun salat komo, salat berjamaah di masjid mah, yuk mulai ayeuna ka hareup sari'u wa badiru wa aqbilu ila magfiratin mir rabbikum. Urang buru-buru mempersiapkan diri, orang tobat mempersiapkan diri balik deui kana ajaran Allah supaya orang salamet di dunia jeung di akhirat. Cukup cenah ngalaksanakeun amal ibadah hungkul, cukup cenah ninggalkeun maksiat hungkul encan. Wal ikhlasi kudu dibarengan ku ikhlas. Ngalaksanakeun salat tanpa dibarengi ku ikhlas belum tentu menang pahala. Ninggalkeun kamaksiatan oge teu dibarengan ku ikhlas mah belum tentu ku Allah diberi pahala. Mana contohna ninggalkeun maksiat tanpa ikhlas? Aya jelema nyopet mah tara, mabok mah tara, tapi yang ditanya kunaon mang tara daek nyopet anjeun mah hebat. Lah lain hebat teh kah? Tara nyopet teh sieun ku polisi, tara mabok teh sieun ku polisi. Nah, lamun masih keneh sieun ku polisi, belum tentu ieu menang pahala. Sebab ari ninggalkeun maksiat mah lain karena sieun polisi, tapi kudu sieun kana siksaan Allah, kudu sieun kana ancaman Allah, jeung kudu niatan patuh taat ka Allah sareng ka Rasulna. Kunaon mang tara mabok sieun aing mah ku Allah, daulaheun ku Allah jeung ku Rasulna. Itu kuduna. Kunaon mang tara korupsi padahal kesempatan begitu banyak bikin korupsi, duit jutaan di atas 10 juta nilepoi masa poe babari. Nah, mang make tewani korupsi. Kaula ninggalkeun korupsi lain sieun ku polisi. Kaula ninggalkeun korupsi lain sieun ku KPK. Tapi kaula teu hayang ngalakukeun korupsi kusabab kaula sieun ka Allah anu teu pernah sare saeutik-eutik acan. Lamun jelema henteu korupsi masih sieun ku polisi, bisa wae polisi meleng manehna korupsi, polisi sare manehna korupsi. Tapi lamun jelema ninggalkeun maksiat karena sieun ka Allah Subhanahu wa taala, ialah timbul tina hati nuranina ikhlas teh ngaranna nu kieu pasti salamet dunia akhirat. Dosa abdi mah lain ngan sakudur mabok, dosa abdi mah lain ngan saukur nyolong doang Kang Herman. Apakah mungkin dosa abdi dihampura anu sakitu lobana? Maboknya osok jinah jauh ge osok, nyopetnya kitu deui da bisa mabok bisa jinah teh menang ladang nyopet. Komo menang ladang korupsi mah kira-kira lamun kaula tobat bakal diterima apa moal ku Allah. Tong borot tibang nyopet, tong borot tibang jinah sakali doang. Najan ratusan kali bae nyopet lamun anjeun bener-bener taubat ka Allah jeung bener-bener ikhlas daek kembali ke Allah, daek ninggalkeun seluruh maksiat karena Allah, pasti dosa-dosa anjeun bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Kapan zaman baheula pernah aya caritana jelema tukang nyembah seuneu unggal poe agamana Majusi teh ya.
pagaweanana riba nginjem-nginjemkeun duit rentenir lamun zaman ayeuna mah pagaweanana deui wae jinah jeung anakna sorangan naudzubillah min dzalik. Pokona begitu besarna ieu dosa-dosa si jalma tapi di akhir hayatna ieu jelema diampuni seluruh dosa-dosana bahkan mendapatkan salam di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah lengkapna hiji waktos Syekh Abdullah ibnu Mubarak nuju ngalaksanakeun haji. Di tengah-tengah keur ngalaksanakeun ibadah haji ieu Syekh Abdullah bin Mubarak tia capek nepi ka kasarean di Hijr Ismail. Ketika tidur ieu Abdullah bin Mubarak tia di Hijr Ismail di caket Ka'bah, beliau mimpi bertemu sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina eta mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan ka Syekh Abdullah bin Mubarak, "Wahai Mubarak, upami anjeun pulang ibadah haji, pulang ka negara anjeun nyaeta Baghdad teh, teangan ku anjeun hiji kampung ngaranna anu di eta kampung aya seorang jelema anu ngaranna Bahrom, agamana teh Majusi. Di mana anjeun geus papendak jeung Bahrom al-Majusi, sampaikeun salam kaula ka eta Bahrom sareng carioskeun ku anjeun bahwa Allah telah meridhoi ka anjeun." Syekh Abdullah bin Mubarak mimpi papendak sareng Kangjeng Nabi anu miwarang nyampaikeun salam ka orang Majusi sareng nyampaikeun bahwa Allah ridho ka eta jalma orang Majusi tia kaget luar biasa. Gugahlah ieu Syekh Abdullah bin Mubarak bari ngucapkeun la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ru'yan minasyaitani, ieu mah pasti mimpi ti setan. Piraku seorang Majusi bisa mendapatkan salam ti Kangjeng Nabi, piraku seorang Majusi bisa mendapatkan ridho ti Kangjeng Nabi sareng ti Allah, pasti ieu mah mimpi ti setan. Kemudian Syekh Abdullah bin Mubarak wudu, beres wudu terus tawaf di Ka'bah, ngurilingan Ka'bah nepi ka capek. Beres capek ngurilingan Ka'bah, reup deui sare ti dinya, mimpi deui bae, percis mimpi nakos mimpi anu pertama bertemu sareng Kangjeng Nabi terus miwarang nyampaikeun salam ka Bahrom al-Majusi sareng miwarang nyampaikeun bahwa Allah parantos meridhoi. Gugah deui ieu Syekh Abdullah bin Mubarak masih keneh teu percaya kana impianna nu kadua. Pasti ieu mah mimpi ti setan. Moal mungkin seorang Majusi mendapatkan salam ti Kangjeng Nabi. Wudu deui, tawaf deui, sare deui. Begitu sare deui nu katilu, mimpi deui bae seperti kitu. Kemudian saparantosna rengse Syekh Abdullah bin Mubarak melaksanakan ibadah haji, pulanglah ke daerah asalna nyaeta Baghdad di daerah Irak teh. Kemudian beliau mencari sebuah nama teh, sebuah nama kampung bari milarian anu ngaranna Bahrom. Saparantosna berkeliling ka ditu ka dieu ieu Syekh Abdullah bin Mubarak teh milarian nu ngaranna Bahrom. Geus nguriling ka Cianjur nepi ka tatanya ka Ustad Aal kadinya, Ustad Aal di mana bebina Bahrom? Teu apal. Nguriling deui ka Nagrak nepi ka Kelapa Carang, teu apaleun keneh wae. Nguriling deui ka Karawang pot nepi eta ka Kang Al-Fajri. Begitu tos kurilingan ka ditu ka dieu, ternyata aya anu nuduhan ka Syekh Abdullah bin Mubarak. Tuh di ditu bumina Bahrom mah wahai Syekh. Kemudian didongkapanlah ieu sebuah bumi teh. Ari pas go ternyata
Pawajadtu saykhon kabiron, aya aki-aki anu keur cicing di hiji imah. Kemudian ditaros ku Syekh Abdullah bin Mubarak, anta Bahramul Majusiyu, anjeun teh Kang Bahrom teh ya. Kang Bahrom, piraku di Baghdad aya akang. Cek ieu Ki Bahrom teh, na'am aslatun nasa salafan jadidan bainan nasi wa hada indi khairun. Betul sekali, nama saya adalah Bahram, adalah orang yang terkenal dermawan, orang yang terkenal dengan kebaikannya. Sebab sok nginjem-nginjemkeun duit kata tangga bari dileuwihan make bunga teh ya. Nginjem 1 juta kudu dibayar 2 juta, nginjem 5 juta kudu dibayar 10 juta. Wa hada indi khairun. Hal ini menurut Bahram adalah yang terbaik. Anu masih keneh nginjemkeun duit 1.000 jadi 2.000, anu masih keneh nginjemkeun duit 1 juta kudu jadi 1,5 juta, ialah anak buah si Bahram. Begitu mendengar penjelasan kitu ti Ki Bahram teh, Syekh Abdullah bin Mubarak beki lieur, beki bingung. Saur Syekh Abdullah bin Mubarak, hada haramun inda Muhammadin alaihi salatu wassalam. Aduh, kok aneh di wae sih, pan pagawean kieu teh haram. Saur Kangjeng Nabi oge, nginjemkeun duit 1 juta jadi 1.200.000 teh haram. Saur Kangjeng Nabi oge. Saur Syekh Abdullah bin Mubarak, coba caritakeun deui ka kaula, naon deui sih kebaikan anjeun selain teh eta? Aya henteu amalan anu rada bagus saeutik we kitu? Saur Bahram, oh atuh aya. Kaula boga anak 8, anu 4 awewe, nu 4 deui lalaki. Nah, kemudian ieu anak lalaki kaula nu 4 teh dikawin-kawinkeun jeung anak kula sorangan keneh. Jadi anakna dikawinkeun ka anakna sorangan. Saur Abdullah bin Mubarak, waduh, atuh pan ieu mah haram dibae cek Kanjeng Nabi oge. Masih keneh bingung eta Syekh Abdullah bin Mubarak teh. Coba Bahram caritakeun deui naon sih? Aya deui teh coba kebaikan menurut anjeun anu sok dilakukeun ku anjeun. Atuh banyak. Waktu kaula keur ngawinkeun anak-anak kaula jeung anak kaula deui, kaula mengadakan pesta meriah. Nanggap dangdut, nanggap sagala rupa, nanggap pokona mah kabeh hiburan ditanggap kaula, terus nyadiakeun jamuan makan untuk orang-orang Majusi. Pesta meriah we pokona. Saur Abdullah bin Mubarak, hada aidon haramun, pan ieu oge haram keneh bae. Coba caritakeun deui Bahram, aya keneh henteu coba naon si amalan anjeun teh? Atuh aya Bahram teh ya. Cek ieu si Bahram, kebaikan saya anu paling hebat kieu mah. Saya punya anak perempuan paling cantik. Ku cantik-cantikna anak perempuan saya, nepi ka saya teu meunang calon suami yang sepadan untuk anak saya. Kusabab saya teu meunang calon suami untuk anak saya, geus we ta anak saya nu pang cantikna teh dikawin ku sorangan. Kurang kumaha baik coba saya eta. Daripada anak saya jadi perawan tua, mending ku saya bae dikawin. PA ieu Bahram. Kemudian kaula ketika ngawin anak kaula sorangan nu panggelisna teh biasa ngayakeun pesta di bae, jamuan makan malam, hiburan dan sebagainya. Waduh. Saur Syekh Abdullah bin Mubarak, ieu mah Bahram beki ngaco beki beh dieu teh. Piraku kawin ka anak sorangan dianggap kebaikan. Asa beki teu kaharti. Pasti ieu mengimpi, teh ngimpi ti setan teh mah asli ieu mah. Can ngerti ya, naon kebaikan si Bahram nu menang salam ti Kanjeng Nabi.
Coba caritakeun deui Bahrom. Naon deui teh coba? Kahebatan anjeun teh naon deui coba bejakeun aya. Aya kene atuh. Ngan ulah dibejakeun ka baturnya. Soalna ieu mah rada era euy. Moal sok aya coba naon? Kieu. Pas kaula geus beres kawin jeung anak kaula nu panggelisna teh ya. Beres pesta, bubar pesta, kaula pan tinggal duaan di kamar jeung anak kula tah. Begitu kaula eker melakukan malam pertama jeung anak kaula teh anu panggelisna, keur ngeunah-ngeunah we kikituanan. Tiba-tiba katempo aya seorang istri muslimah anu sarua agamana jeung anjeun mubarok, agama Islam. Terus eta awewe teh katempo ku kula di luar arek ngahurungkeun lampu. Kusabab kaula keur asik malam pertama, maka kaula buburu keluar di pareman deui teh lampuna. Bisi anu ngintip. Beres mareman lampu balik deui ka jero neruskeun hancak. Keur di tengah-tengah neruskeun hancak eta balik deui awewe muslimah teh ya dihurungkeun deui bae teh lampuna. Ngarti-ngarti tah si mak. Beres dihurungkeun lampu wayahna kapaksa kaula kaluar deui di pareman deui teh bisi aya nu ngintip. Beres di pareman deui asup deui ka jero neruskeun hancak jeung anak kula da can beres-beres teh tadi. Eta si mak-mak teh balik deui ngahurungkeun lampu. Nepi ka kaula boga pikiran dina jero hate boa-boa. Ieu awewe teh mata-mata ieu, perampok jigana we ieu. Cina menyelidiki keadaan situasi dan kondisi rumah kaula jigana mah ieu pasti ieu marampok ieu. Kusabab kaula penasaran terus ku kaula eta awewe anu ngahurungkeun lampu di imah kaula teh dituturkeun ka mana coba ieu jigna ieu awewe teh ieu. Padahal mah hancacang tamat ieu jeung budak kaula ieu malam pertama ieu. Kusabab kaula curiga bahwa ieu teh maling, kapaksa kaula bari lempang teu geunah oge ieu. Da can beres pagawean. Kana saya meureun. Dituturkeun coba hayang nyaho ka mana ieu si emak ieu cigna ieu. Bolak-balik we tadi. Begitu ditutur-tutur, ternyata ieu awewe teh asup ka hiji imah. Ternyata di jero imahna teh aya seorang anak, anakna perempuan. Jeung ketika ieu indungna asup ka jero imahna, si anakna teh ngagoa, "Ibu, mak nyandak makanan henteu kanggo abdi. Abdi geus teu kiat, leuleus, teu kuat, sareng geus teu sabar deui, kaula nahar lapar kita tadi." Ieu emak-emak anu lebet ka bumina disambut dengan teriakan anakna anu geus teu kuat nahan lapar kita tadi. Kemudian nepi ka nyurucudkeun cai soca bari nyarios kieu, "Istahyaitu min rabbi an as'ala syai'an min ahadin dunahu wa atluba hajatan min aduwillahi ta'ala wa huwa majusiyun." Upami saur bahasa orang Sukabumi namah kieu kirang langkung, hampura emak neng, hampura mamah neng. Mamah teh isin ku Allah rek barang penta sesuatu ka selain Allah. Kaula isin ka Allah kudu menta-menta kudu ngemis ka jelema mah. Komo deui upami mak kudu menta tulung ka seorang musuh Allah nyaeta Bahrom al-Majusi teh. Isin ku Allah hampura sehingga mak teu tiasa nyandakna naon kanggo tuang neng. Berarti
ieu si mak-mak teh nu bolak-balik ka imah si Bahrom teh rek menta sesuatu, rek ngemis meureun mencek urang mah ngan ieu mak-mak teh izin pantrang kudu mengemis ka manusia sebab yang pantas dipinta adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Komo kudu sampai mengemis ka musuh Allah mah na'udzubillah min dzalik. Sawaktu si Bahrom menyaksikan kejadian eta, kejadian tangisan antara anak sareng ibuna anu sangat menyedihkan. Anakna kalaparan geus teu kuat nahan lapar, sedengkeun indungna teu bisa mencarikan sesuatu pun untuk dimakan. Dan lebih hebatna deui, ieu si ibu-ibu teh meskipun hidup sagala teu boga tidak berani mengemis ka siapapun. Teu daekeun nyieun proposal mengemis ka orang lain minta sumbangan dana. Komo bari kudu cium tangan ka Yahudi mah supaya hayang menang duit, supaya hayang menang bantuan ti Yahudi nepi ka cium tangan ka Yahudi. Pantrang bagi si emak. Iyalah muslimah anu sejati anu berpegang teguh kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ari urang mah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in beres salat mengemis deui ka jelema rek dikamanakeun eta iyyaka nasta'in najang Herman anu kasep anu bageur. Ningali kayan kitu si Bahrom teh leuleus hatena. Baliklah ieu si Bahrom teh ka imahna. Balik ka imahna teh henteu neruskeun hancah jeung anakna teh ting beres ting henteu eta gagaweanna malam pertama jeung anakna. Kusabab kaganggu ieu ku si mak-mak. Balik ka imahna teh kemudian ieu si Bahrom nyandak wadah anu dipenuhi ku berbagai makanan. Kemudian ieu wadah anu berisi makanan teh dibawalah ku si Bahrom ka rumah mak-mak jeung anakna anu kalaparan teh. Kemudian disodakohkeun ieu makanan teh seluruhna ka eta keluarga. Nepi ka barungaheun eta indung jeung anak teh kusabab dipasihan sodakoh berupa makanan anu lalezat ku seorang majusi. Anu ulah teh barang penta komo bari mengemis leletak ka batur hayang dibere. Ari aya anu mere mah cokot gabruk sanajan ti orang kafir mere duit ka urang 20 juta cokot ngan lamun menta ulah. Nah, ieu ge si mak-mak teh pantrang kudu mengemis, komo mengemis ka orang kafir mah. Tapi ketika dibere, disodakohkeun berupa makanan, diterima sebab teu meunang nolak rezeki atuh. Ieulah kahebatan Bahrom al-Majusi anu peduli ka orang lain. Sok sanajan ieu Bahrom al-Majusi ieu luput dosa-dosana, tapi hatena lentur, hatena lembut ketika ningali orang lain menjerit, membutuhkan bantuan tanpa kudu dipenta, langsung mengulurkan bantuan tanpa harus dipinta, tanpa melihat suku bangsa, tanpa melihat perbedaan agama, langsung dibere. Padahal waktu harita Bahrom Majusi jeung si emak teh berbeda agama. Nu matak era lamun ngaku agama Islam, tapi teu daek ngabantu ka tetangga anu keur membutuhkan bantuan. Izin atuh ku Majusi.
Ketika Syekh Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih mendengar kisah ieu nyarios hada khairun, tah ieu mantep ngaranna ieu kebaikan. Kusabab anjeun telah melakukan kebaikan eta, nu matak anjeun pantas mendapatkan kabar gembira yang saya dapatkan melalui mimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan salam untukmu dan menyampaikan kabar bahwa Allah telah meridhoimu. Ketika Bahram al-Majusi mendapatkan salam ti Kanjeng Nabi sareng mendengar kabar bahwa Allah telah meridhoi dalam arti telah mengampuni dosa-dosana, bergetarlah ieu bibir si Bahram teh bari ngucapkeun dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iyalah seseorang lamun geus dibukakeun taufik sareng hidayah ku Allah. Padahal ieu Bahram teh agamana agama Majusi lain agama Islam sebelumna mah, tapi ketika mendengar Nabi Muhammad sareng mendengar nama Allah langsung mulutna bergetar mengucapkan dua kalimat syahadat. Anu aneh, nah ari aya jelema ngakuna Islam tapi ketika mendengar hayya 'alas shalah hayya 'alal falah diajak sholat supaya hirup bahagia dunia akhirat, tapi nangejedog wae teu daek sholat. Aneh aing mah. Hehehe. Pikir coba, ieu kisah teh ulah hanya sekedar dibaca doang, ulah hanya sekedar didengekeun doang. Aya naon sih hikmah dibalik kisah ieu? Kunaon sih? Urang anu cenah ngaku Islam, urang cenah anu ngaku Islam tileutik, tapi ketika dipanggil ku Allah melalui muadzin diajak sholat supaya bahagia hirup dunia akhirat, teu daek berangkat ke masjid. Lamun urang masih keneh kitu, buru-buru rubah ti ayeuna. Bisi ayeuna urang ngaku Islam, ayeuna urang ngaku Islam, tapi paeh memeluk agama Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Ieu Bahram al-Majusi teh setelah mengucapkan dua kalimat syahadat nyuksruk tersungkur langsung maut harita keneh. Ielah maut husnul khotimah. Saumur hirup cicing di agama Majusi, tapi di akhir hayat beliau masuk agama Islam. Nu jadi sieun teh urang ngaku Islam tileutik tapi maut dalam keadaan kufur. Na'udzubillah min dzalik. Dumatak jaga keimanan urang, jaga keislaman urang ulah sampai lepas dina hate urang, sehingga urang bisa balik ke Allah dengan selamat. Dina kisah singkat Bahram al-Majusi ieu maka ulah ragu ketika orang rek tobat, ulah sok minder kusabab urang geus loba teuing dosa nepi ka boga rasa sieun teu diampuni ku Allah.
sakumaha loba dosa jelema ketika geus buleud yakin niat lillahi ta'ala hayang balik ka Allah, hayang tobat ka Allah, pintu surga selalu terbuka, pintu rahmat Allah selalu terbuka, ampunan Allah lebih banyak daripada dosa-dosa araranjeun. Yu urang tararobat. Selain orang dipiwarang mempersiapkan diri pikeun berlomba-lomba untuk mendapatkan ampunan Allah teh, wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh. Urang oge kudu mempersiapkan diri berlomba-lomba untuk mendapatkan surga. Surga teh gedena lebarna salebar langit jeung bumi arduha ka ardihima. Tegesna lebarna surga teh seperti lebarna antara langit jeung bumi. Wa dzikrul ardi lil mubalaghati fi wasfiha bis-sa'ati ala tariqit tamsili li annahu dunat tuli. Disebutkeun bumi nyaeta sebagai bentuk mubalaghah dalam mensifati surga sebagai tempat anu sangat luas dengan cara perumpamaan, sebab ari lebar pasti lebih pendek daripada panjang. Maksudna lebarna surga digambarkeun bagaikan lebar langit jeung bumi, atuh komo panjangna berarti maksudna kitu. Wa an Ibni Abbasin sareng diriwayatkeun ti Sayyidina Ibnu Abbas kasab'i samawatin wa sab'i aradina law wussila ba'duha bi ba'din. Sakumaha 7 lapis langit sareng 7 lapis bumi sakirana disambung satu sama lain. Eta surga anu lebarna salebar langit sareng bumi teh kanggo saha Kang Herman? U'iddat lil muttaqin. Eta surga nu luas teh ku Allah tos disadiakeun pikeun jalma-jalma anu tararakwa. Huyyi'at lahum, tegesna ku Allah parantos diciptakeun eta surga anu sakitu luasna teh pikeun jalma-jalma anu daek takwa. Wa fihi sareng dina kalimat u'iddat lil muttaqin dalilun eta mangrupakeun dalil ala annal jannata makhluqatun, bahwa ari surga teh eta makhluk anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, wa annaha sareng sanyana ari surga kharijatun an hadzal alami eta aya di luar alam ieu. Ieu penjelasan teh dikutip ku Syekh Utsman Al-Khawbawi dina kitab Tafsir Qadi Baydawi, wallahu a'lamu bishawab.